barudak anu aya di bumi, sampurasun. Patepang deui sareng Teh Ila di acara Caki, carita kitab suci. Dinten ayeuna Teh Ila bade nyaritakeun salah sahiji carita anu aya di kitab suci. Namun satu acana Teh Ila gaduh ieu. Aya nu terang ieu naon? Tah, ieu teh korek api leres. Dicobian ya ku Teh Ila. Tah, aya seuneuna. Terus naon hubunganannya seuneu sareng carita kitab suci? Kieu caritana. Sababaraha taun ti harita, Raja Nebukadnezar nyieun arca emas anu kacida gedena, anu ngagambarkeun salah sahiji dewana. Jangkungna hampir 80 meter. Waktu eta arca diresmikeun, pangagung-pangagung karajaan kabeh diondang ku raja. Engke lamun tatabeuhan geus disada, kabeh kudu sarujut nyembah ka eta dewa, ceuk raja teh. Saha-saha anu teu narurut ku kami bakal digebruskeun kanu seuneu anu ngabebela. Wah, kabeh oge narurut kana parentah raja. Iwal ti babaturan Daniel anu tiluan, nyaeta Sadrak, Mesak, jeung Abednego. Dibarung ku kateuneng maranehna nyarita kieu ka raja. Gusti bakal nyalametkeun abdi tina seuneu. Margi teu aya nu mustahil kanggo Gusti. Tapi sanaos abdi teu ditulungan oge ku Gusti, abdi mah moal nyembah sesembahan anu sanes. Abdi mah moal sarujut muja ka arca munjung ka patuh. Eta cariosna Sadrak, Mesak, jeung Abednego. Atuh raja teh kacida ambekna. Nepi ka maranehna nyieun durukan anu panasna 7 tikel ti biasana. Terus Sadrak, Mesak, Abednego teh dibeungkeut leungeunna jeung sukuna. Tuluy digebruskeun kana seuneu. Sakedapan mah raja teh gigisik, asa teu percaya kana panonna. Sabab anu katempo ku raja lain 3 jalmi eta, tapi aya 4. Maranehna keur leuleumpangan. Leuleumpanganna dina seuneu anu sakitu ngabebelana. Ceuk raja teh, kalaluar. Tuluy bae eta 3 sobat teh kalaluar. Pabeungkeutna mah teuing ka mana. Tapi baju, buuk, sarta awakna mah teu kaduruk. Teu kaambeul bau hangit-hangitna acan. Wah, dewa anu bisa kitu mah dewa anu hebat, ceuk raja teh. Ulah wani-wani ngalawan dewa maranehna. Tah, kitu caritana barudak. Sanajan Sadrak, Mesak, Abednego digebruskeun kana seuneu, eta teh ngabuktikeun yen jalmi anu percanten ka Gusti, anu satia sarta nu taat pasti disalametkeun ku Gusti. Urang kedah emut yen Gusti urang teh maha kawasa, teu aya nu mustahil kanggo Gusti. Janten barudak, hayu urang sami-sami percanten, urang satia, urang taat salamina ka Gusti urang Gusti Yesus. Sakitu caritana, urang patepang deui di carita salajengna nya. Hatur nuhun.